Udah ini mah asana tepuk tilu biasa dilakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du kahiji kalintang bingahna kumu tiasa patepang muwajahah dina boh acara, boh tempatna anu insya Allah barokah mungkin Allah SWT. Kukituna orang kedah manjatkan puji syukur kehadirat Allah SWT. Dina dinten ieu tiasa sumping rawuh ka tempat anu mulia ieu. Kalayan sehat, kalayan manah anu naon namanya teh. Patepang sarang wargi mah pan jantan kedah caket pisan. Patepang sarang wargi mah pan langsung dapat. Berarti teu kadangu namanya. Tapi hapunten mah diulang anu namanya teu kadangu. Jantan manah urang kan jadi rasa aya kagumbira walaupun nya tiap jalmi gaduh kasusah. Tapi upami urang sumping rawuh ka tempat anu sae nu mulia patepang kumargi tempatna sae mulia nya patepang sareng jalmi-jalmi anu memang insyaallah soleh-solehah kan urang mana urang ge jadi tes tiis kitu nu asana seueur kariweuh di bumi seueur kasusah malah mah pangeutan aya anu satu acan ka dieu teh pas hea heula mun sareng suamina bawa atanapi suami sareng istrina aya wae manusiawi da manusiawi bobora urang kan sahabat ge aya anu kitunya aya dongeng sahabat anu mulia nya Sayyidina Umar Ibnu Khattab kan aya hiji sahabat an bade curhat kumargi istrina rada benten ka anjeunna kitu nya teras weh sumping ka bumi kalasan jadi khalifah hadirnya pas sumingga dinya naon anu ka kali tacan lebet ge tos kadangu rada tarik suantan istrina nuju nyeseuhan Sayyidina Umar wah cenah sareng hadirna teh urang cenah bade lain teh bade curhat bab istri ieu nuju diseuseulan ku istrina pan tetulus wih deui mung katinggal terasa disauran di dicalukan di naon cenah ah cenah kami teh cenah rek konsul bab istri mah geuningan panjenengan ge sami we cenah nyang hareupan istri mah kedah sabar cenah. Ujian istri mah dina lamai jadi urang sebagai suami yang baik harus jadi pendengar yang baik keun we cenah anggap we radio butut cenah. Mung teu aya radio butut di Arab Bu. Nah, maksud teh memang kadang-kadang Gusti Allah SWT ngayeukeun lingkungan upami urang sumping ka lingkungan nu sae patepang sareng jalmi nu sae karena memang lingkungan sae maka urang kenging kasibgoh ku hal-hal anu sae tos tiis kitu. Hate urang, pikiran urang, patepang sarang wargi-wargi urang ihwan. Keun ka ditu nama curhat temannya, keun ka ditu nama. Pas patepang kitu mah kan teu emut naon anu tadi diramekeun atau tadi jadi kariweuh, jadi kasusah tos teu emut deui. Paling kewe beres acara ieu emut deui kitu. Susah deui. Henteu etang insyaallah beres acara ieu sadayana kenging pituduh inaya sarang irodah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sekalian, simkuring di papancenan ku Adi Simkuring, maksudna Adi teh sanes Adi dina hartos, wargi da tepangit duka sabaraha kali ieu teh saumur hirup. Adi dina maksad pemuda Simkuring senior kayak di haturanan hoyong ngabahas ieu. Nah,
make kudah ku SIM kuring. Karena SIM kuring nulis ieu gitu. Kitu pangitan. Sareng eta anu nuju di aos ringkasanana kumargi waktos ngantunkeun majalah risalah, majalah risalah nyuhunkeun aya ringkasan riwayat hidup guru urang sadayana. Allahu yarham Kiai Haji Aceng Jakaria. SIM kuring geura bingung ieu teh naon nu kedah da upami ti awal deui ka akhir mah moal rengse deui ka wengi ge. Ti awal deui akhir. Berarti kedah aya poin-poin tertentu anu nya eta anu jadi bakal aya manfaatna kanggo Bapak Ibu sadayana termasuk kanggo murangkalih-murangkalih. Karena aya sesuatu anu kemudian moal bisa kaudago ge ku urang. Karena benten urang sarang ieu. Iya. Lamun bapak-bapak sanes pijadian ulama mapan moal kaudag bab kaulamaanna. Allahu yarham Ustaz Aceng makan kitu. Tapi kan ada hal-hal yang lain yang kemudian bisa ditadaburi, bisa ditapakuri sarang upami teu tiasa ku urang ge nya mudah-mudahan ku anak incu urang kitu. Kahiji panginten bade syukuran heula alhamdulillah SIM kuring tiasa nyelesaikeun ieu 7 tahun ieu teh ka selang-selang teu janten deui ka selang-selang teu janten deui 2013 2014 al-ustad miwarang ka pribados nyerat ieu na teh namun alhamdulillah na teh nya pas beliau ngantunkeun teh langsung teg kana hate abdi teh lamun abdi teu acan nyelesaikeun ieu amanat anjeunna nya teg aduh dosa sebagai murid ditu nya ari ciramai mah ciramai kan ciro hate teh aya alhamdulillah teh alhamdulillah teh maksudna sanes maot alhamdulillah teh sateu acan maot nunaikeun heula kitu ka hoyong anjeunna nunaikeun heula ka hoyong anjeunna da pas ieu tunai dan pribados sumping ka anjeunna anjeunna dikawal harita teh ku putrina mun abi sok hilap wae putrina teh da mirip pisan antara Teh Epi sang abdi teh teh sah Teh Epi teh misana geus nya nya abdi teh nyu ka hiji mah nya hamdalah ka Gusti Allah nu kadua mah nyuhukeun hapunten bilih aya kekirangan anu ka tilu mah sapareh teh ieu buktos abdi sebagai murid ka guru gitu anjeunna teh ngawalar kalage nya ieu ciramai gitu anjeunna gitu. Oh ka abdi teh pas ninggal anjeunna Ustaz Aceng nyarios ka abdi kieu teh pen nah bet kudu ditulis biografi anak teh nya da moal kabeh nu aya di anak bisa dibikeun ku anak sorangan sugan ngaliwatan batur mah ku tulisan batur mah aya sesuatu nu bisa kabikeun anu ku pribadi mah teu tiasa kabikeun contoh bisi dianggap muji sorangan ku sorangan mah kan jadi teu tiasa ieu teh sebenarnya hoyong dieukeun teh supados jadi ibroh kitu nya tapi kan teu bisi dianggap muji sorangan lupa mah disamping nyalira mah kan kitu jadi ada hal-hal yang kemudian penting tapi ku pribadi mah teu tiasa didugikeun kudu aya wasilah nu sanes nah di antawisna teh eta amanat beliau ka pribadi teh sok dugikeun anu naon anu bermanfaat di diri anak pikeun umat boh kolot boh budak boh naon nya pribolos kan ngimpleng aduh naonai pribolos naros pun guru teh anu dimaksud teh dakwahna atawa tarbiahna nya naon weh naon weh jadi loba tuh segala ti A sampai Z makanya aku pribados kemudian dipilihan ti mimiti keluarga besarna itu langsung ti Ustaz Aceng nah kan bab ieu teh mimiti awana pisan mah ngabahas keluarga besarna karena engke jadi asal usul naha almarhum di Damian Jakaria itu teh aya asal usulna gitu moko dibahas ulah keluarga besarna teh termasuk anu dilebetkeun teh disebut dengan lamun zaman ayeuna mah istilah kerenna teh genealogi. Sanad lamun bahasa tradisi Islam nama sanad keilmuan Ustaz Aceng Jakaria.
waktos ku pribados di pasihan ku ieu ka Ustaz Al-Adian Husaini, termasuk oge disuhungkeun supados seminar di kampus Taipei Garut. Anjeunna pas ngaos ieu teh langsung ngawaler kieu, pantesan Ustaz Aceng jadi ulama karena keluarga besarnya juga ulama. Jadi istilahna teh teureuh ajengan Ustaz Aceng mah. 80% keluarga besar Ustaz Aceng mah ajengan. Mangga tinggal ke didinya. Aya di dieu mah Mang, Wa, Alo segala macam itu. Sadayana Kiai Haji, sadayana galaduh pasantren. Gitu. Matak orang-orang pasti ketika baca ini nya pantes we jadi ajengan badag gitu. Karena keluarga besarnya juga adalah ajengan-ajengan besar. Nah, urang ngawitan heula tina nami eta nya. Asal usul nami Aceng Jakaria. Pribados menelusuri termasuk ka guru pribados sanes namina teh Ustaz Solih, ajengan Solih. Pimpinan pasatren di Caket Wanaraja naon namina teh hilap deui. Tos ngantunteun ti payun. Malah mah aya dua guru simkuring anu juga ngajeun haleureuy. Emosi guru eta heureuyna eta. Eta mayit ajengan Solihnya Ustaz Solih mayit, Ustaz Aceng calik dina kursi dina pelebah sampeana kamargi tos kan salirana rada ieu nya Ustaz Aceng rada ageung jadi tos teu tiasa ngadeglami calik. Teras dina amparan pribados palih dieuna, amparan itu teh aya guru simkuring nu sanes. Anu ngadegeun sekaligus jadi mudir am pertamana pesantren Warung Peuteuy. Leles saatos leles. Pesantren anu kadua saatos pesantren leles, tapi eta mah pesantren pertama anu tiasa kalangkungan upami ti Bandung mah. Karena pesantren leles pun kan kalebet pisan upami eta mah di sisi jalan Warung Peuteuy. Alireuy, alireuy teh. Sok sahan paheula-heula nyusul ieu kitu lah intina mah. Ari saur sakeneu teh nya cenah abdi mah murid. Nyetang tos moal tiasa ngalangkungan guru cenah. Maksudna mah ustadina latih bayu cenah abdi paneuri cenah kitu. Di warung ku Ustaz Aceng teh. Gus justru guru mah dipika butuh cenah. Murid heula teh heula cenah. Halereuy, halereuy na guna ieu teh. Abdi harita naon namina teh? Hoyong naon? Hoyong hoyong seri gitu namung ditahan kumargi kan nya apan aya nu kapapatenan gitu sareng di masjid eta ku ya, tapi da wajahna teh serius tapi da sadayana ge mafhum eta teh heureuy teh ternyata duanana memang ngantunkeun beberapa ya, terus teh berarti na ulah abdi eta emut eta waktos Ustaz Nut ngantunkeun langsung teg kana eta nya heureuyna waktos aya sareng salajengna nah urang lajengkeun. Saur Ustaz Solih teh. Langkung sepuh ti Ustaz Aceng Ustaz Solih. Benten seberat taun Ustaz Solih. Saur Ustaz Solih teh kepen cenah, pepen Jakaria teh sabenerna mah sanes nami asli Ustaz Aceng. Maksud teh nami asli, namung eta teh saleresna mah nami wargina Rama Ustaz Aceng. Gitu. Janten Rama Ustaz Aceng teh gaduh wargi kumargi aki Ustaz Aceng gaduh sababaraha istri. Ajengan kapungkur mah kan gaduh seueur istri sakumaha sareat kan opat. Sehingga ti istri nu kahiji kenging sabriji putra teh. Putra na wae anu pamegget aya 21. Gitu. Teras nah benten tina benten istri aya Ramana Ustaz Aceng mah kan disok sebutna teh Mama Engku ajengan ahli tasawuf terkenal di Garut walaupun pasantren Badag Kiai Badag bab tasawuf mah ngabahas kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah anu diulemna teh Ramana Ustaz Aceng ajengan Engku terkenal sebagai penafsir kitab Al-Hikam. Hikam teh hikmah tasawuf. Ibnu Athaillah terkenal jadi kitab rujukan di pasatren-pasatren ageung eta teh.
di Garut mah tatetekna eta pasti we anu diulem pikeun ngabahas kitab hikamah ajengan engko kitu. Nah salian ti eta aya disebatna teh Mama Cilame, pasantren pang ageungna waktos harita di daerah Garut Utara. Cilame caket sareng pasantren Persis babakan loa sekitar 300 meter lah di pasantren babakan loa ka Cilame teh. Mama Cilame ieu teh nama gaduh beberapa nama, namun nami anu ieu nama nu tenar nama aya disebat dengan Baali, tapi anu tenar nama M. Jakaria, Muhammad Jakaria. Mama ajengan Cilame eta teh. Upami Rama nama Rama eta aki Ustad Aceng. Nami nama Mama Sidik, Mama Sukarasa. Kampung nami kampungna Sukarasa disebut dengan Mama Sukarasa. Tah Mama Jakaria ieu teh dina taun 1800-an ajengan badag. Pasantrenna wae gaduh santri 500. Baheula lain ayeuna 500 teh. Ayeuna wae tos dianggap ageung, lumayan ageung lah gaduh 500 mah nya. Komo deui baheula jalmi geus sakedikeun kan jang baheula mah. Tos gaduh santri 500 sampai ka gedungna ge agung 3 gedung eta. Mama Jakaria terkenal. Kitabna ge diaosna teh lain ngan ukur ku urang Garut, ku urang Sumedang, ku urang Bandung, ku urang Cianjur, Sukabumi, bahkan ka Jakarta nu harita disebut Batavia. Kitab-kitab Mama Jakaria teh makana terkenal sehingga seueur santrina saeusa solih teh tah Mama Jakaria teh gede deh. Jadi di antara pala putra Mama Sukarasa ajengan Sidik teu aya anu langkung pangaruhna ageung iwati Mama Jakaria eta. Jadi pas kubrang Ustad Aceng lahir ke muka bumi 11 Oktober 1948 ajengan engku teh, ajengan engku ge diajar ke Mama Jakaria eta mi guru ke Mama Jakaria. Ngan Mama Jakaria mah terkenalna ilmu fikih. Mama Jakaria sadayana ajengan-ajengan badag di Garut rata-rata guguru ilmu fikih nama ka Mama Jakaria harita teh. Nyana sanesna danan ikrar gitu ieu teh Mama Jakaria, Mama engku ajengan engku teh. Ieu murang kali dingaranan Zakaria supaya saperti berarti upami rakati gigir, kan eta teh rakati gigir da benten ibu. Sanes rakati gigir teh nya naon? Raka naon nya? Sabapa lain ibu naon namina nya? Sabapa lain ibu usiana langkung gitu. Kasebatan naon nya tina basa Sunda mah? Sami raka gitu. Berarti Ustad Aceng kadinya emang berarti nya. Emang berarti nya. Lah bab Sunda mah bab kasunaan ya. Ya, muda inti nama dinamian Jakaria teh supaya siga Mama Jakaria eta nu jadi ajengan badag. Inti nama kan al ismu nisbu ad doa. Ngaran teh satengah tina doa. Mere ngaran sarua jeung ngaduakeun. Jadi ajengan engku teh ku mere ngaran Jakaria teh eta teh ngaduakeun ieu budak sing jadi ajengan badag kitu. Da pijadieun ajengan mah da anak ajengan. Ngan kahayangna teh ajenganana lain ajengan leutik, ajengan badag. Entong jiga kaula kitu. Ajengan leutik. Hayang jiga Mama Jakaria ieu anu kawentarna teh lain ngan ukur di Garut. Ajengan engku mah ngan ukur di Garut. Lewat di Garut mah henteu gitu. Ari Mama Jakaria mah kan dugi ka Batavia, kakenalna teh Mama Jakaria. Oh, Kapungkur, Persatuan Islam Kapungkur. Ngulem. Oh, pami sumping Mama Jakaria teh. Oh, dideuhus ku saku ku tokoh-tokoh Persis di Bandung teh. Panatsir itu. Tuan Hasan wae hormat ka Mama Jakaria mah Tuan Hasan teh. Guru Persis urang sanena. Hormat ka Mama Jakaria itu. Aya dina majalah teh. Walaupun kemudian tersebut. Nah, janten
Jadi inti nama dinamian Jakaria supaya ngawaris pangaweruh ilmu jengka non namina teh tenar teh bahasa sunana tenar non kasohor ah. Saya non bu non bu haji didoakan ibadah haji deh bu hajinya amin ya rabbal alamin hoyong pangaweruhna nyongcolang kas gara-gara pangaweruh nyongcolang kasohor kamana kameni taeta riwayat Jakaria. Terus di mana Aceng? Aceng mah tradisi pasantren, tradisi ajengan. Lamun ajengan boga budak, etak disebut nate ajengan letik. Budak ajengan mah disebut nate ajengan letik. Ajengan letik teh sok aceleng-acelengan. Nah, disebut weh sakabeh anak ajengan disebut Aceng. Lamun dihubungkan jeung nami sok disingkat jadi Ceng, Ceng Pepen, dah gitu. Lamun anak ajengan. Saha itu teh Ceng Hanapi, nah gitu. Ceng naon moal jadi adi Aceng dari ieu mah di Jamiah Persatuan Islam tara aceng-acengannya. Nah, jadi Ustaz Aceng mah lahir ti keluarga ajengan, matak aya Aceng ge. Jadi ku babaturan ku masyarakat teh tara langsung disebut nami, disebutna teh Aceng. Aceng bade ka mana? Penghormatan. Lamun di Jawa mah anak ajengan teh disebutan teh Gus, kitu lah. Gus kan aya Gus Baha, aya Gus Dur, aya Gus. Hah, kokena. Jadi Aceng teh Gus. Den Bagus. Monceng singkatan tina Aceng, lamun Gus singkatan tina Den Bagus. Nah sapertos itu, sapertos ya. Aya deui di ini di urang mah KM singkatan teh di kuno Persis terkenal ya KM. Karena pendiri-pendiri Persis rata-rata garaduh gelar KM. Eta mah ti Palembang. Gelar-gelar orang anu ya disebut teh Ki Agus Muhammad. Itu sadayana jalmi lamun tidinya jalurna selalu dipayunun nami teh lamun misana muwakib sarang pendiri anu ngayukun Persisnya mertuana Kiai Haji Jamjam pendiri Persis nami teh Ki Agus Muhammad Anang Toyib gitu. Termasuk oge iparna Kiai Haji Jamjam nami teh Ki Agus Muhammad Yunus Ki Agus. Nah, gelar eta teh kitu Ki Agus teh. Upami istrina sok disebutan teh Nyayu. Nah, disingkat NY Nyayu. Nah, janten ieu ge kitu maksana teh. Jadi Aceng mah gelar ngan terus melekat. Anak-anak ajengan mah pasti disebut kitu. Jadi we sok jadi jadi weh kusabab Ustaz Aceng mah henteu nuluy di pasantren Kobong. Tapi kemudian lebet ke Persatuan Islam anu teu mengenal seperti nu kitu nya kan anak ustad mah teu disebut deui aya istilah jadi uta misalnya jadi anak ustad jadi uta kan teu nya ah atosnya kitu nya jadi weh seolah-olah Acengnya teh jadi nami jadi weh katelah nami lain deui katelah gelar Kiai Aceng Jakaria tak kitu riwayat nami na teh. Sekali deui ieu jadi kanggo kolot ieu mah. Kanggo kolot mangka de lamun nganamian putra teh ulah sembarangan kudu bermakna sesuatu karena dinamaina putra ku orang tua eta langsung didangu ku Gusti Allah maksudna kadinya. Mata kayak istilah kolot baheula mah aya ganti ngaran teh geuning. Ngabubur. Berat teuing ieu ngaran. Jadi dirobah. Amun geringan cenah aya istilah kitu kolot baheula yeuh, kolot baheula. Amun geringan teh ubah ngaranna cenah berat teuing eta ngaran cenah. Jadi kahayang kolot gede teuing gitu. Tapi inti nama mere ngaran budak ulah sembarangan. Yeuh. Tina pengalaman ti Ustaz Aceng.
dikabul ku Gusti Allah ya. Ku Gusti Allah. Nami Zakaria ai kabul. Bahkan langkung sohor tibatan Zakaria anu pertama. Zakaria pertama mah di Garut tapi ke Jakarta. Ai Ustaz Aceh mah kan dugi ka Sulawesi ka mana? Ka luar negeri ka Mesir ka mana? Kan langkung. Dikabulna teh malah jadi langkung. Tinu naon anu dipiharep sate acana. Tah jadi kitu. Aya dongeng deui. Budak kan nanya ka Ramana teh. Ramana boga pangkat kapten. Cek budakna teh, "Bapak, saya sangat mengidolakan Bapak, nanti ingin masuk Akabri. Ingin jadi Bapak, ingin jadi apa? Ingin jadi kapten." "Waduh," cek Bapakna teh. "Ulah Ujang, nah. Bapak baheula hayang jadi jenderal, jadi kapten ayeuna. Ujang hayang jadi kapten atau jadi letnan." Nah, eta. Jadi nyeun cita-cita mah kedah luhur pisan. Mudah-mudahan dikabul ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ieu jadi urang sadayana. Mangga ningal dina ayat Al-Qur'an, dina Qur'an surat Ali Imran ayatna hilal. "Inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni." Gusti saur saha? Sanu apal ieu ayat? "Inni nadartu laka ma fi batni." Ini saestuna kaula nadar tu kaula nadar ma fi batni, naon aya dina kandungan kami, berarti istri saha? Istri Imron, karena mina ge surat Ali Imron. Bade ngalahirkeun Maryam. Jadi ketika dikandung ge geus dicita-cita ieu budak kaharep bakal jadi naon. Fataqabbal minni, naon kahayang kaula, naon anu dinadarkeun kaula sing dikabul ku Gusti, kan kitu. Maka ketika bro teh ngaranan eta murang kalih ku naon anu dicita-citakeun urang, salaku ibu Ramana, kitu eta. Insyaallah dikabul, bahkan dikabulna teh langkung. Tina naon anu dipiharep samemehna. Sapertos ieu kajantenanana. Sapertos Allahu yarham Ustad Aceng. Di kahoyongna mah tenar saperti Mama Zakaria, ternyata tenarna mah tenar namung justru langkung kasohor. Kitabna Mama Zakaria terkenal, Ustad Aceng ge tiasa ngadamel kitab lain hiji dua mang puluh-puluh. Tenarna ka mana meni, asa goreng ka mana meni mah nya, ka mana-mana tuh. Ka mana-mana. Nah gitu, hiji eta anu jantan ieu. Nu kadua bade ngadongeng heula. Ngadongeng bapu Ustad Aceng. Ustad Aceng waktos di pasantren bentar. Gaduh santri. Santrina teh nyalah henteu soleh-soleh teuing. Dina hiji poe Ustad Aceng waktos ngantunkeun mah jadi mudir amna di pasantren Rancabango. Ngan sate acan di pasantren Rancabango anjeunna teh jadi pamimpin, jadi mudir am di pasantren bentar anu di kota, di pusat kota. Tah ieu mah nyaritakeun anu waktos di bentar mah. Dina hiji poe si santri eta keur hayang soleh. Manehna teh ti enjing-enjing tos berajam ngke puting arek tahajud, ngus tahajud arek ngapalkeun, ngus ajam gitu, sehingga beres sholat isya teh langsung kulem tos niat bade tahajud. Ngan rada rasa aya ujub saeutik, ujubna teh naon, hayang katingali alus ku batur. Ujub saeutik eta manusiawi ulah dibeja-beja hungkul gitu. Jamai katingali ku batur. Wah. Di dia hatena teh hayang pangheulana hudang eta di pasantren. Samemeh batur hudang, urang geus hudang. Pangheulana nomor hiji we nu hudang di dinya. Tahajud pangheulana, ngapalkeun pangheulana jeung saterus-terusna. Nya saatos salat isya teh batur mah rame, da biasana mah teh main bal di pasantren bentar mah. Eureun-eureun teh lamun aya tukang dagang sakoteng, eureun kabeh brul ngarariung dina tukang dagang sakoteng. Para roek dari zaman baheula mah. Didinya teh. Nah.
kusabab kulamna tabu tos isa ge tos kulam itunya nya tabuh tiluan teh memang tos gugah jeung tos seger. Kan tabuh tilu tunuh kene teh upami kulamna tabuh 11 nya tabuh tilu teh aduh rada tunuh itunya. Ari kulamna titabuh 7 kene mah nya tabuh tilu teh seger atuh. Kulam tetep. Mata upami hoyong tahajud nya kudu dieuleunya. Jangan jadikan ibadah terakhir itu sholat isya, karena setelah itu tidak ada lagi aktivitas selain kemudian kulem gitunya. Gewe tiasa janari, janari tiasa gugah, terasi tiasa ibadah kiamulail. Emut eta teh karakteristik ibadur rohman. Dina Quran surat Al Furqan ayat-ayat terakhir ayat seberapa ayat? 14 ayat kurang lebih menya. Kirang langkung lah. 14 atau 17 ayat anu terakhir eta nyaritakeun ciri-ciri jelma anu dipikanyaah ku Gusti Allah, ibadur rahman, hamba-hamba anu maha welas asih. Naon ciri-cirina teh? Hiji, sok impak. Bapak Ibu kade kudu impaknya Bapak Ibunya. Dininya disaurkeun. Anu dipikaresep ku Gusti Allah, anu kumaha impakna? Sanes nu ageung, sanes nu alit, tapi nu dawam. Jadi ciri ibadur rahman mah dawam impak, teu gede, teu leutik. Tapi dawam. Nah, eta anu dipikanya ku Gusti Allah. Sareng diantawis ciri nu sanesna nya eta sanes salat di awal waktu 5 anu 5 waktu wajib sanes justru senantiasa mendirikan sholat malam. Gitu. Ari sebab sholat 5 waktu mah geus puguhing eta mah geus diukur, geus kuduna eta mah. Tapi anjeunna ngamaksakeun diri gugah tengah wingi pikeun ngadegkeun qiyamul lail kitu. Diantawisna. Tah harita si santri eta ge keur saleh we harita mah. Dan biasana ge henteu ngan harita mah keur saleh. Tak gugahnya janari teh tabuh tilu teh seger. Bari langsung gagajret, langsung luak liuk. Samemeh kacai teh luak liuk. Da tadi teh target teh hayang kahiji, hayang ningali nu sejen geus harudang can. Kalerek keneh nu sejen teh. Alhamdulillah, kareu alhamdulillah batur kerek teh. Alhamdulillah, salare keneh. Bener berarti kahiji. Ngan pas mukakeun panto asrama, kalosan pas dari sangkana teh bakal paek yang ujug-ujug aya nu hurung. Eh, naon eta hurung? Tadi nama niat teh nya kaluar ti asrama teh langsung we ka jamban, wudu segala macam itu. Jadi teu tulus teh ningali nu hurung aya ruangan nu hurung pasti ditingali teh samping masjid bentar. Bumi Ustad Aceng. Bumi Ustad Aceng teh persis samping kene masjid. Masjid sampingna bumi. Ustad. Oh cenah nah ieu tegede na teh ari Ustad Aceng. Hilapeun mareuman lampu kitu. Nyawe di sampeurkeun pas ditingali di tong. Naon anu tinggal? Ustad Aceng nuju maos kitab. Ieuna teh aya jurus Ustad Aceng nya jadi engke disaruskeun ku murid-muridna eta mah. Sampai anak teh dilebetin kan bas hom Ustad Aceng mah pamin nuju ngaos kitab teh. Pamin nuju nyalirak. Sanes jeung batur. Kita. Leketai eta si santri. Sugan teu panghela anak hudang eta teh. Aya anu mieulaan guga padahal Ustad Aceng teh ieuna mah kulemna mah mariksa heula santri, kulem heula santri. Name anjeunna kulem satos santri karulem. Tapi sateuacan santri gugah anjeunna tos gugah tibayeun muka kitab maca kitab gitu. Matak tong heran pasti aya testimoni santri Ustad Aceng upami nuju ngawulang tabuh 11 atawa pin tabuh osok kulem da tos dijanari gugah jadi sok kadang-kadang sok kulem nuju ngawulang teh pasti aya testimoni eta ti murid-muridna kumargi tos dijanari gugah. Naon anu jadi perhatian ieu ka urang sadayana. Lamun hayang jadi guru, guru teh digugu jeung ditiru, maka urang kedah mere tauladan. Mata
santri-santri Ustadz Aceh deuhus pisan ka Ustadz Aceh. Sabab Ustadz Aceh mah nyontok naon anu kudu dilakukeun ku santri-santri. Nah, jadi ketika nyebut sok giat diajar atuh, da anjeunna ge giat diajar. Sugan gara-gara geus jadi ajengan badag, henteu diajar deui. Henteu, beliau mah terus belajar, tidak pernah berhenti. Walaupun geus jadi ajengan, lamun jadi santri kene mah leuheung geuningnya. Ieu mah pantes jadi ajengan badag. Angger muka kitab diaos deui kitab teh. Diserat deui, kan kitu. Nah, ieu nyonto. Jadi santri na ge muhun. Kan ari santri ayeuna mah ah ustadna we nitah-nitah ari anjeunna kan kitu nya. Ka Ustaz Aceh mah teu tiasa santri teh. Karena pribadi anjeunna ge nunjukkeun hal eta ka urang sadayana teh. Ieu membuat kemudian santri semuanya bertekad ingin seperti guru, digugu jeung ditiru naon anu jadi laku lampah Al Ustad Aceng Jakaria. Nah, ieu oge jadi cermin kang urang sadayana. Upami hayang jadi ustad anu sukses, maka urang kedah nunjukkeun naon anu ku urang dicarioskeun. Istilah panatsir mah seia sekata antara kata dan perbuatan. Bukan antara kata, seia sekata antara ucapan dan perbuatan. Rada nyeni kata-kata teh. Seia sekata antara ucapan dan perbuatan. Mingon kamari pribados seminar sarang Ustadz Pak Amin Rais ngabahas Ustadz Panatsir, ngabahas Panatsir. Anu disebutkeun. Keur nyontokeun samodel Ustadz Aceng itu maksudna teh. Di antawisna teh pupuhuna. Pupuhu di Persis kan Panatsir. Ketua Persis anu kedua. Saatos jam-jam sateu acan Pak Isa Ansori. Pak Isa Ansori nu katilu, kahiji ketua Persis teh jam-jam, Kiai Haji jam-jam, nu kadua Panatsir, nu katilu Pak Isa Ansori, nu kaopat Ustadz Abdurrahman. Mung sakedap Ustadz Panatsir mah jadi ketua Persisna kabujeng datang Jepang. Dibubarkeun Persisna ku Jepang. Taun 38 liren-liren Maret akhir taun 38 namanya diangken bulan Oktober namanya jadi ketua Persis. Maret 42 dibubarkeun Persisna ku Jepang. Berarti mung 2 tahun langkung janten ketua Persisna. Nah, Pak Amin Rais teh nyarios kieu ka ibuna. Kesaksian ya mah nyarioskeun. Waktos jadi mahasiswa anjeunna teh curhat ka ibuna teh, "Ibu, nah hanya abdi cenah lamun ka Jakarta asa teu abdol lamun tetepang jeung Panatsir. Jadi pasti maksakeun maneh. Da lamun tetepang teh hate teh asa kumaha? Asa-asa aya naon gitu tah lamun tetepang teh. Maksan teh lamun ka Jakarta, kan Panatsir di Jakarta. Pak Amin Rais di Jogja. Lamun Pak Amin Rais nuju aya acara ka Jakarta, pasti sumping ka Panatsir. Boh, neme sumpingna atanapi beres acara samemeh uih pasti sumping. Nah, dah hate kumejot. Bari teu kaharti ku anjeunna sorangan ge ketika mahasiswa kene, teu kaharti nah bet kitu. Nyane naros ka ibuna. Nah, cenah ibu bet abdi teh bet buka rasa kitu ka Panatsir teh, padahal bapak lain kitunya. Anu ngajar di pesantren lain kan teu diajarnya eta mah justru talaki nanti waktu itu talaki nanti ketika jadi mahasiswa cek ibu nanti karena Panatsir orangnya mulis orang nanu ikhlas orang nu ikhlas mah pasti dipikasono kunu sanes ciri jalma ikhlas dipikasono kunu sanes maksudnya guru anu ikhlas pasti dipikasono ku murid-muridna ketika tos lamin tetepah. Lamun muridna poho ka guru cingcirining. Ha, guruna ngudag-ngudag gaji. Punten, da butuh eta mah. Butuh eta teh. Ngan maksud teh nya henteu eta teuing anu diudagna gitu. Ada hal-hal yang lain. Ari pas ngajarkeun ilmu mah kudu pinuh ku rasa kaikhlasan. Lamun kitu bakal tercipta jiga aliran listrik antara hate guru jeung hate murid. Ya Ustaz Aceh, reg gitu tah.
jika aliran listrik terk, jadi jauh arek kumaha ge langsung secepat kilat seret kan listrik gitu. Eta cingcirining jadi guru anu ikhlas mulis. Maka cek ustaz cek Pak Amin Rais sebut teki ka Pak Amin bagaimana tolong Pak Amin bikin satu kalimat saja bagaimana tanda bahwa Pak Amin mengagumi sosok Pak Natsir. Pak Amin Rais hanya mengucap begini, Pak Natsir itu pribadi sebening kaca. Jadi Pak Natsir mah kepribadian Pak Natsir mah seperti orang yang ada di kaca. Kita bisa melihat dari arah manapun ke Pak Natsir. Tidak ada satupun yang disembunyikan pada dirinya. Gitu. Ari urang kan aya sisi-sisi gelap anu urang mung dipi ka nyaho ka batur teh. Di ngahaja ditutup-tutup supaya batur ulahnya nyaho Pak Natsir mah teu kitu. Pak Natsir mah pribadi anu seolah-olah ada dalam ruang kaca. Urang bisa ningali arek ti hareup, arek ti gigir, arek ti tukang, arek ti luhur, arek ti handap. Bersih. Maksudnya teh bukan berarti tanpa dosa ngan ditutup-tutupi tina dirina teh. Gitu diantawisna. Nah, inilah sesuatu yang juga dirasakan oleh para murid kepada sosok Ustaz Aceh. Antara kata jeung perbuatan teh nyambung. Ketika miwaran sesuatu teh da beliau nage ngalakukeun. Jeung samemeh nitah ka batur teh anjeunna. Kan para santri anu kantos janten santri dimentar teras can angeus masjidna pribados kantosnya masjidna teh masih kene rangkai gitu pasti sadayana ge gaduh memori kumaha beliau ketika ngabangun masjid teu nitah-nitah beliau nyokotan bata dibawa batana teh tuluy diaduk dinaon gitu kan murid-muridna teh kabeh sarolok uji tanpa dititah sama orang ngarajeng kabeh nyerokotan batal ustad bios ente cenah ente kan gitu. Tapi ketika murid yang kekesnya bantos kayak anjir yang ngului gane ngului ayo coba barengan ngadorong pibalos pernah ningali dengan mata kepas ini bagaimana beliau mendorong iya isi batal gitu. Nah gitu nah iya nah ini yang harus dilakukan oleh seorang guru kepada murid memberi tahu ladan. Pribados geureuh teori kieu. Efektivitas ieu ngaranna, efektivitas pembelajaran. Sausim kuring teh, efektivitas pembelajaran mah kedah dianalogikeun sapertos cai, termos jeung gelas. Cai ilmu, termos guru, lain termos. Teko atunya, teko. Cai ilmu, teko guru, gelas murid. Hiji guru yo hiji guru loba elmuna guru eta teh sampe ka cai na teh pinuh dina teko eta teh eta nunjukkeun si guru eta elmuna lega pisan luas pisan manehna mikeun elmu ka eta murid oge teu ditahan-tahan geblokkeun we saking nyaah tu naon blok ngan hanjak ka eta gelas nutup tibalik. Gelas teh tibali, gelas teh. Jadi we anu dieukeun tina teko teh kana bujurna gelas, asup mah eta ilmu ka murid. Ngagolowor ke mana-mana. Dina istilah lagu mah seperti tadi mah bade ngalagu di dieu ngan ieu masjid di mah lalaguan nya. Seperti setetes air yang embun, naon laguna teh? Kan hanya lewat tanpa bekas sama sekali. Hanya lewat saja. Sat kan tah tapi ulah dilagukeun bunya ulah dilagukeun di masjid kan aya eta jadi intina mah aya pernah mah pernah tapi eueuh pisan sesana ngan ukur lewat teh ungkul ah kitu seperti itu tah kitu aya ilustrasi kadua aya hiji guru ikhlas ngan hanyakal guru eta teh elmunan teu loba-loba teuing jadi si cai na teh dina teko satengah si cai di teh
ngan eta guru jeung murid deket. Kusabab guruna ikhlas, muridna ge jadi nyaah ka guru teh. Nyaah. Nya si muridna teh nya gelasna ge da guruna ge saeutik cayina nya gelas ge gelas leutik. Moal gelas gede. Ngan muka eta gelas sehingga kemudian cai si guru teh diasupkeun teh paripurna eta. Pinuh eta gelas. Ku cai anu dibikeun tina si guru eta. Ta eta ieu mah. Jadi sakumaha guru pinter lamun teu ikhlas, teu mere conto mah elmuna ngan ukur lewat ka murid-muridna teh. Ngan ukur nyarios sungguh segala macam. Memang nyariosna mah jago gitu tah. Wah, gitu. Tapi murid-muridna melong. Mana sorangan teu kitu. Ah, gitu. Moal diturut eta ucapan guru teh. Gagal manehna jadi guru naha? Henteu digugu, henteu ditiru. Tapi guru walaupun kudu pinter guru tengah maksudnya pinter nonton tuh wah gitu. Tapi ku sabab ikhlas, ku sabab mere toladan samemeh nitah ka batur. Dirina sorangan anu ngalakukeun cing emut. Kaburo maktan ingdallah naon? Ang takulu mala tafalun. Nganukur ngomong bari teu ngalak. Sanakeun kade eta kaburu maktan ta kade. Nah, ieu kudu jadi prinsip guru. Sameme nitah ka murid, lakukeun heula ku dirina. Sameme hayang murid robah, kan murid urang matak nyieun lembaga pendidikan ieu pasantren, kelas diajar ti jam 7 tepikeun ka jam 1. Kadang-kadang mah anu sampai ka putra abdi mah kaluar-kaluarna teh jam 2:30 gitu. Ti jam 7 teh kaluar-kaluar jam 2:30 sore kitunya. Naon anu dipikeun hayang? Eta budak robah. Tina asana bodo jadi pinter kan robah eta teh. Tina asana goreng jadi alus. Tina asana bedegong jadi soleh kan eta teh robah. Tapi sing emut. Moal robah murid lamun guruna can robah ti heula rumus. Urang bisa ngarobah ka batur lamun perubahan eta geus tumiba ka di urang jeung batur ningali yang memang urang barobah. Gara-gara urang ningali barobah maka si santri ge boga motif boga niat pikeun berubah. Kitu rumusna teh. Matak kaburo maktan. Jelema anu nitah-nitah ka batur bari dirina sorangan henteu ngalakukeun. Nah, Ustaz Aceng mah teu kitu. Ustaz Aceng gitu bapak ibunya seueur ieu teh seueur teuing ngan eta. Nah, eta bab kedua anu dicarios sim kuring. Bab kahiji kanggo para bapak ibu sebagai orang tua anu hoyong gaduh putrana anu sae saha anu alim. Orang tua putrana goreng patut saha anu alim saha anu hoyong tibalik saha anu hoyong orang tua anu putrana goreng patut. Mangkade mak urang kedah gaduh cita-cita kalapala putra urang lain ngeus gede cita-citana teh tapi semenjak dikandungan kene ngeus dicita-citakeun eta budak hayang jadi naon teh kuduna mah samemeh nyieun bapak ibu samemeh nyieun teh ngobrol heula bapak ibu teh aring ke budak hayang jadi naon nah gitu ulah dar weh ulah gitu tapi kudu diobrolkeun heula didiskusikeun eta budak hayang jadi naon sehingga ketika memang Allah subhanahu wa taala ngajantenkeun langsung dinadarkeun ini nazartu laka ma fi batni gusti ieu budak teh kahoyong abdi nu aya ieu di kakandungan fataqabbal minni gusti kahayang abdi eta teh kabulkeun eta teh keur dikandung keneh ah gitu kabuktosan ieu kajantenan di Ustaz Aceng Jakaria kahoyong ibu ramana dikabul ku Gusti Allah bahkan dengan pengabulan yang lebih baik dari apa yang diharapkan oleh orang tuanya. Jadi lamun bapak ibu ayeuna hemeng aduh rada repot bahasana teh hemeng ya nah budak abdi jadi kieu gitu boah keur nyieunna teu puguh boah keur di kakandungan
Nya seperti biasa we. Boba tengah haja dingin budak geuna segala macam nanya. Dibere ngaran sangeunahna di malah menta ka batur menta ngaran teh. Hayang nyeun ngaran nu alus lah cenah. Hayang nu kumaha nya gabungan artis, gabungan naon, gabungan naon. Menang nyeun batur. Malah mananya kana komputer mukaan dina komputer searching kana internet nama yang bagus, berebet, berebet itu. Nanya makana cita-cita urang sampaikeun ka Gusti Allah, tengaran budak teh. Sekali deui, cita-cita urang anu ditepikeun ka Gusti Allah lain kasasaha deui. Simbolkeun ku nami. Nami budak eta. Sabab yakin urang nami al-ismu nisfu ad-du'a. Mudah-mudahan ku nama eta gitu. Mangga anu nami na galoreng nya lah ngabubur beas deui lah. Dirarobi deui cenah. Bet no nanu isbah teh tidak ada kata terlambat. Kaiji eta diulang deui. Nu kadua mah babu guru sabab ieu aya di lingkungan pasantren. Kumaha hoyong jadi guru anu sukses? Maka lihat Ustaz Aceng, kita meneladani Al Ustaz Aceng. Seia sekata dalam ucapan dan perbuatan. Apa yang kita inginkan dari murid tunjukkan oleh diri kita terlebih dahulu. Ubah kita menjadi lebih baik sehingga kita bisa mengubah murid-murid kita. Insyaallah upami guru samodel kitu, upami ustad samodel kitu, upami mubalig. Dan katingali di karopeah ieu mah mubalig. Ari bapa mubalig sanes di kopeah. Mubaliknya banyak. Mubalik merah putih tuh. NKRI, Allahu Akbar. NKRI itu kudu dipertahankan ku urang sabab menang guru urang. Kade NKRI itu menang saha? Panatsir bisa diaku ku batur, lain menang tatangga. Komode menang tatangga anu jauh pisan mah. Menang kolot urang NKRI itu menang panatsir. Pancasila, ai di dia Pancasila tuh. Teu aya. Pancasila menang saha? Menang panatsir kade bisa dianggap lain menang sasaha. Lamun teu aya panatsir, moal aya Pancasila teh, Pancasila. Moal aya lambang Garuda. Punten. Moal aya lambang Garuda. Saris Pancasila lambang Garuda. Moal aya lambang Garuda da tadi nama nu arek dijieun lambang teh ku nagara, ku Pak Soekarno. Tadi nama dititahna teh kan Sultan Hamid di Pontianak. Tadina bentukna teh jelema nyepeng tameng sirah namanu jelma tameng teh kan lamun teu dicekelan mah murag jadi kudu dicekelan tameng teh jadi badan awakna jelma dicekelan ku leungeun eta tameng anu jadi simbol bintang gitu cekelan ieu tapi sirahna manu ditingali alus yeuh. Kan pas ditinggali ditanya hari tadi utusan anu ti Islam teh utusan ti Islam da aya limaan perumusna teh salah hijina utusan Islam teh panasir tanya panasir satuju sir teu punten salah satuju teu panasir gitu punten tadi mah hilap satuju teu panasir teu panasir teh no way nah musyrik naon cenah ieu mah mitologi barat kan kitunya aya geningan anu mitologi bu Pisces Gemini naon deui geningan aya budak leutik make panah aya jangjangan geningan aya naon deui aya awakna kuda yeuna jelema kan kitu musyrik ini kata panasir jadi kumaha atuh sok amun arek manuk sekalian simbolkeun e manuk anu gagah. Nya manuk nu gagah teh kan manuk raja wali diurangkan manuk dadali manuk pang gagahna raja wali dinamaan weh garuda sok atuh kumaha atuh simbol nya sih kumaha panatsir jadi weh garuda gara-gara panatsir teh terus naon simbolna simbol ketuhanan mah ku panatsir deui weh dari Islam nu sejen ikeun nah bintang ge simbol apa nasir naon dibalik bintang warna hitam maksudnya minad dulumat ilan nur
gitu eta. Alah tos tos asar. Ieu name saparapatna. Kumaha tuh? Cek abdi ge moa saeb di kamu ngieu teh. Dituluykeun wae atawa atosan wae? Saparapat deui kitu nya. Bung kewe salat berjamaah nya. Urang sasarengan. Kade ulah api-api saleh, aya jeung salat sorangan di ditu. Ulah engke we sasarengan berjamaah eta nu saleh nyaan mah. Ada. Cacatan eta. Cacatan kanggo guru urang sadayana. Ku abdi tamahan ayeuna. Kumaha carana Kang Ustaz Aceng teh waktos ngan waktos ditulis ku abdi mah kitabna sareng buku anu ditulis aya 103 waktos buku ieu didamel mah. Jaman Covid tahun 2020 akhir 2021 awal zaman Covid ieu didamelna teh. Waktu saya teteh dietang kitab aku abdi teh dietang diringkas bagian buku kitab-kitab teh. Dietang teh aya 103. Ayeuna mah saurna teh tos dugi ka waktos ngantunkeun mah tos dugi ka 118 saurna kitu. Kan tos aya buku ieu teh nyerat di buku nusanes tos ieu teh. Takan Bapak tos gaduh buku sabriji anu diserat ku Bapak. Gitu. Iye, budak murang, budak ngorah ieu tah. Ieu mah jigana katinggalna pinter saeutik. Tah budak pinter, tos sabriji buku anu didamel. Tacan. Ustaz Aceng tos 118. Teliren-liren. Nah, ditaros ku Simkuring. Ieu khusus karena Simkuring hoyong aya kadar-kadar anus literasinya kadar-kadar yang ini Ustaz Ateng mere contoh jangan lelah untuk menulis dan kalau ingin menjaga ilmu tulislah. Akan ayat hadis mautna ulama berarti tercabutnya ilmu dari muka bumi karena ilmu itu ada di pikirannya ulama. Buku itu salah sawios anu jadi alat penyimpan ilmu sehingga ketika seorang ulama meninggal tidak semua ilmunya hilang, ada yang terselamatkan melalui buku-buku itu. Gitu maksana. Simkuring naros ka Ustaz Aceng. Ustaz Aceng, kumaha eta tipsna supados urang tiasa nyerat? Gitu. Ustaz Aceng nyarioskeun dua hal. Hiji, aya opat langkah. Tapi samemeh kadinya ieu heula cenah carita heula, anak keur leutik. Nah anak betresep nulis sabab anak kerleletik lamun ngadenge guru eker ngajarkan ilmu nuju cumarios ku anak mah sok dituliskan hula sohna ringkasan atanapi nuju guru ngawulang mah didamukun weh. Ngan uih tinap sabatos pangawasan iya pak bunya. Uih ti dieu teh samemehna naon langsung diseratkeun naon anu kadangu neme teh. Gitu. Upami urang dina acara ieu teu nyerat, katingal. Teu aya hiji acara anu nyerat ieu tinggal. Ibu ge eueun nyeratkeun. Pulpen awe henteu, kita si Neng. Pipinteren eta si Nengnya. Neng, mudah-mudahan jadi jalmi pinternya Nengnya. Amin kitu si Neng jeung nembung eta si Neng. Nah, Ustaz Aceng mah kitu ti alit teh. Jadi upami ngadangu guru cumarios didinya keneh atanapi tos uwi samemeh ngalakukeun nanaon dicatetkeun eta cariosan guru teh. Naha? Sabab jami gaduh panyawat anu tumiba ka kabehna torup tamam ka ibu-ibu. Naon coba? Barho bubar poho. Aina ge bakal paraho deui. Ngagarosip ya wih dia teh langsung. Moal cerita si Bu Haji, didoakeun naik haji deui Bu Haji. Amin ya amin. Nah, tuluy. Jadi eta kahiji, jadi ti alit kedah dibiasakeun nyerat. Ti alit keneh. Ibu ka para putra kedah maksa. Pas putra ibu nan sumping ka bumi teh. Mana anu dicatat tadi ti guru? Henteu teh dicatat. Bisi kabur poho catetkeun ayeuna. Atuh engke ibu, ulah ayeuna na, engke yang bakal poho. Cok ayeuna. Moal ayeuna. Nah, gitu.
kajaba lamun ibu tos marios pas buku mana buku non atuh ibu nyar ki pariksa ku ibu ngos ngajakeun PR mah lain PR ningali tadi-tadi guru ngajar dituliskeun teu henteu cenah hok tuliskeun ayeuna da nan eta nyebat dagoan atuh bahasa salmasna dagoan naon antosan jadi emut ya. Antosan ku ibu sok tulis ieu saingetna we sok tulis aing teu inget teu henteu nya geus sakitu anjingna kitu deui anjingna kitu deui tah gara-gara jadi kabiasaan eta budak urang pijadieun lamun teu jadi ulama jadi ilmuwan pegang cariusan abdi lamun ibu tradisi eta kamurang kali ti alit keneh eta budak pijadieun lamun teu jadi ulama jadi ilmuwan karena dua sosok ini ulama jeung ilmuwan teleupas tina tu lisan manehna disebut ulama jeung manehna disebut ilmuwan teh gara-gara aya karya kitab jeung karya buku anu dijieun rujukan kuna sanes anu dijieun ieu maka manehna kemudian sudah sah untuk disebut sebagai ulama atau ilmuwan. Nah gitu Bapak Ibu, eta kahiji tina teladan Ustaz Aceng. Ti alit sok nyerang, ti alit. Nu kadua sareng Ustaz Aceng, anak mah ti leutik keneh ieu teh kade bisi. Lain geus gede, ti alit keneh anak mah kieu rumus teh. Aya ubah rumusna teh. Hiji dangu keun atawa ba baca. Eta rumus, rumus benang ilmu ieu. Ngadangukeun atawa ma maca. Tuluy nu kadua naon? Sanggeus ngadogkeun jeung maca? Apalkeun. Naon anu kadangu atawa naon anu diaos ku urang sadayana? Apalkeun. Maca ieu. Entong ngukur sakali bacana teh Bu, baca deui. Baca deui terus diemut-emut, diemut-emut. Nah, lamun aya terang-terang ieu Bu. Dina poho nage lamun ibu ningal deui ieu langsung tak konek apa deui inget deui gitu sekali deui lamun ibu pernah ngapalkeun ieu terus loba kagiatan sanes jadi poho we ieu teh tapi pas ibu ningal deui ieu tegul diapalkeun deui ujug-ujug oh muhun dibiji deui tak deui ka urang gitu kusabab eta jadi dangukeun atau maca. Tapi tong eureun ngan ukur ngadangu jeung maca apalkeun ceuk Ustaz Aceng teh. Kadua apalkeun. Nu katilu tuliskeun deui ku urang. Nu anu tos apal urang teh tuluy dituliskeun deui. Kalayan tulisan naon anu urang hoyong. Naon anu penting ceuk urang tuliskeun. Oh anu. Nu sanes-sanes mah teu ngan eta we nu penting-pentingna anu engke ge eta urang ketika ningal di seratan urang eta teh eta jadi pangemut ge teh oh muhun eta teh tong liren-liren untung gara-gara aki tos aki-aki gaduh incu sabiji 12 wah tosah jadi aki-aki kana mah hiji incu mah aki teh acan aki-aki. Nah jadi terakhir nu kaopat kan hiji dangukeun atawa baca nu kadua apalkeun naon anu kadangu atawa naon anu dibaca nu katulu ti anu katilu tuliskeun tah lamun alin ditulis sadayana nya anu penting-pentingna tuliskeun ku ibu teh dihulasoh diringkas cariosan abdi ayeuna uih ka bumi langsung ringkas ku ibu naon anu nempel dina pikiran bapak ibu nu kaopat terakhir ajarkeun maka ilmu moal leungit tina mastaka lamun teu opat langkah ieu dilakukeun naon anu tos ku urang dipikanyaho hilang. Contoh we ari akang lulus SD atos lulus SD teu matak ayeuna kieu ge lulus SD sok ditanya rumus matematika SD biheung mun bener salah da geus poho deui atuh matematika SD kenapa? Memang teu diemut-emut
gitu, komo diajarkan modalin guru SD urang lah kan gitu. Mata ilmu kan gak pungkul lah ketika SD mah urang teh ngartos pisan dan uju diajarna, tapi lambat laun ketika urang meninggalkan itu moal. Mata lamun ilmu hayang mayeng aya dina mastaka urang, opat langkah tadi dangukeun atau baca, apalkeun, tulis, ajarkeun, maka ilmu eta selamat dina pikiran. Nu terakhir, ibu-ibu tos geleng-geseng jika nama ye, nante ay istilah nante ngan nante bujur asupan, bujur asupan teh aya gitu we. Nang ajengkeun. Sakedik deui tenang. Pribados janji sakedik deui. Meurih. Rama Ustad Aceng waktos alit rada teu ngartos. Naha nya? Ka abdi mah rada benten. Matak sana sok ceurik ningali rakaana. Kan rakaana mah sakola luhur. Naik kareta ka Garut kota di kampung gitu nya, ka Garut kota naik kareta. Wah weh. Da di sakola kupernamen jaman baheula teh ari anjeunna mah kan ulaheun uramana teh ulaheun dituluykeun sakolana teh, padahal saur Ustad Aceng teh guru-guru kabeh nyaaheun ka abdi teh kusabab nilai matematik wae 10 kabeh nyarankeun teh ka ditu cenah lebar naon, tapi cek uramana teh kenging. Terus kumaha atuh naon atuh anu dilakonan ku Ustad Aceng da dituluykeun sakolana. Naon coba dipiwaran ku ibu ku Ramana ajengan engko. Dipiwaran ngarit jeung ngasuh doma, lain ngasuh atuh mah nyanya diasuh doma. Naon ngaran teh? Miara. Ngak jeung ngarit ge saur teh pepen, pernah abdi diajak pen. Tah anak ngarit tingka dieu. Astagfirullah tuh. Ini jauh-jauh teuing ngarit. Nepi anak mah ngarit tingka dieu. Aya anu diperkirakeun mah sampai ka 7 kilo ngaritna teh. Kang da dipiorang miara doma kan kedah di. Jadi segala hal doma eta kudu jadi kewajiban Ustad Aceng. Nah, bapak ibunya, emut. Para nabi rata-rata jadi tukang ngangon para nabi mah. Jadi ieu ajengan engko teh memang anjeunna geus hayang, geus boga cita-cita ieu budak. Jadi ulama, ulah sakola anu umum dijaga. Sabab amun sakola umum kan bakal jadi bedang kena, bakal jadi insinyur, bakal jadi naon kan gitu. Dijaga ulah sakola. Kalage dipiwaran ngangon. Sabab sangke jadi ulama mah kan ngangon umat. Jadi seolah-olah samemeh ngangon jelema, ngangon heula domba. Nabi Musa ngangon doma, Nabi Muhammad, para nabi, mata kan di Kristen disebut nang kayak tuh para pengembala, kan jelma anu baung teh disebutnya naon domba-domba yang tersesat kan itu ya, jadi ulama teh tukang ngangon domba anu tersesat dikembalikan kepada jalan as-siratal mustaqim. Nah iya, jadi iya ya, ngan saur Ustad Aceng merih. Keuleutik teh abdi mah meurih ku bapak teh. Meurih. Kitu. Anu sok tulaten teh raka anu pangageungna disebutna di dieu teh Waawi. Nya yeukeun ka ieu kan palaputra Ustad Aceng, ka raka Ustad Aceng nyebutna teh kan Wa. Ah, Wa, Wa. Anjeunna cenah sok ieu teh talaten. Aceng cenah tos ieu can. Tos mam ta can ta can dihuapan gitu. Ari engku macam teu we nanyakeun teh bab doma. Ay doma geus dihuapan can. Tos dihuapan doma mulai. Geus diparaban can. Kan kitu. Jadi ieu strategi orang tua ngadidik kamurang kali. Ngabentuk kamurang kali, membangun karakter kamurang kali sesuai dengan apa yang dicita-citakan oleh orang tua itu sendiri. Harus sejalan itu teh. Gitu. Nah, jadi mentalitas anak itu terbangun, karakter anak terbangun. Termasuk salah satu karakter yang unggul dalam diri Ustad Aceng adalah tawaddu. Kan upami murid-muridnya ditaros. Naon Ustad Aceng kaleuwihna Ustad Aceng dia. Tawaddu beliau. Pinter tapi teu ngatingalikeun pinter.
Batak Ustaz Aceng mah nyaah ka umat teh sampai ka Ustaz Aceng mah anu anu dipikiranna teh kumaha carana umat gampang ngarti. Terakhir pisan ieu Bapak Ibu. Sebelum say goodbye, abdi uih ka Garut. Terakhir ya, Ustaz Aceng mah saking nyaah ka umat sampai ka anu dipikiran ku umat adalah kumaha cangkan umat teh jadi ngarti, maka kudu dijieun cara anu bisa mempermudah buat umat. Itulah teori Ustaz Aceng yang disebut al-muyassar. Al-muyassar teh hartosna mempermudah. Maka tingali tulisan-tulisan Ustaz Aceng mah begitu mudah dimengerti. Tuk tak. Kieu jalan itu. Oh, langsung diperlakukan gitu. Karena memang Ustaz Aceng menginginkan apa yang diajarkan itu mudah untuk dipahami. Karena itulah sejatinya ilmu untuk diamalkan. Buat apa ilmu? Lamun teu kaharti kan mau diamalkan meureun. Ilmu itu dimengerti dan diamalkan. Oleh karena itu, tugas guru adalah mempermudah bagi para muridnya. Tugas ulama adalah mempermudah bagi umatnya untuk mengerti agama. Nah gitu, makanya kemudian beliau mah termasuk dalam kitabnya itu sendiri yaitu Al-Muyassar, ciri utamanya itu adalah mempermudah. Mempermudah bukan mempersulit. Tejika aki mah nu mudah wae disulit-sulit ameh aya gawe cenah lah. Hareuki ieu kerja di pang ieunya penghormatan ka urang sadayana, yen urang dina ieu dina hirup harus jadi paling bermanfaat buat orang lain. Siapa manusia terbaik itu? Siapa manusia terbaik itu? Anfa'uhum linnas. Ketika anfa'uhum, ketika kamu sekalian jadi orang yang paling bermanfaat linnas bagi manusia yang lainnya, maka apa yang ada dalam diri kita itu harus diberikan kepada yang lain. Ajarkan apa yang kita tahu tentang agama kepada orang lain sampai orang lain kemudian mengikuti ajaran itu. Jadi amal soleh musabbib, amal soleh yang menyebabkan orang lain jadi berbuat soleh, amal soleh musabbib. Dan itu bisa dilakukan oleh semua orang di sebodoh-bodoh orang. Memberikan ilmu agama kepada orang lain sehingga orang lain melakukan apa yang kemudian kita ajarkan itu. Kita beramal soleh tapi dengan akibat orang lain jadi soleh. Sakitu ilahnya. Aduh naros abdi ieu teu sep cariosan. Tapi mangga. Ari pansana cek ti karuhunna mah tos persis teh. Tacan. Tunuh kan upami ngaos urang mah sok gampang tunuh mangga we bapak ge karek ge setengah jam geus langsung lelengutan kieu tah sapada seteuh dikana yeukeun bapak teras dicayan. Jadi kapasitasna aja mah ganjeun antar ge sanes ti karuhun karuruhanna ge arerehan tapi kieu di dieu mah bakal lengkap bapaknya tapi ringkesna ieu mah karuhunna teh sepaham jeung persis tapi teu jadi persis. Tapi ngadegen anu sebatna teh majelis ahli sunnah. Orang-orang Sumedang waktu sim kuring naros ka sepuh-sepuh nah jadi persis ieu gara-gara majelis ahli sunnah. Nah, teh aya majelis ahli sunnah aya di Garut, majelis ahli sunnah mimiti abdi connect sareng Ustaz Aceng di dieu ya. Pas abdi samemeh nulis Ustaz Aceng kan abdi nyerat heula sejarah persis Sumedang. Punten sekedik bunya, ieu malah gara-gara abdi, gara-gara si Aki. Tadi nak abdi pada angesan, nama pada aku lu kuli hada nama itu ngasih aki ya hoyong way. Nah, jadi abdi naros. Nah, jadi persis Sumedang gara-gara majlis ahli sunnah. Majlis ahli sunnah itu di mana? Di Garut. Oh, lain persis, lain majlis ahli sunnah dagang kitab ke Sumedang. Tap, tuluy weh ngajarkan paham Quran sunnah. Ngan salian ti ngajarkan kitab anu di keluarkan ke majlis sunnah. Orang-orang majlis sunnah nage ngajualan kitab ti persis. Nah, dasa paham jeung persis. Kusim kuring di paluruh ari majlis sunnah eta naon? Majlis ahli sunnah teh ulama-ulama Garut
anu terkumpul di nangaran teh Persarikatan Ulama Garut. Ulama-ulama Garut ngahiji ngadegeun hiji permusyawaratan ngaranna teh Permusyawaratan Ulama Garut. Nafsu ketika Persis berdiri di Bandung. Naha loba ngabinaahkeun naon cenah? Cek urang ieu bakal asup surga kagak jadi neraka ku Persis mah. Tong disebatkeun ieu namanya bisa jadi pacen karanjing batur babetan. Pokona intina mah nafsu we eta teh. Nya ngahayong ngadebat, bahkan ngasih nama surat. Nama surat eta minta berdebat dengan ulama Persis yang bernama yang eta reng-rengan Persisnya Jam-Jam, Teras, Ahasan dan segala macam. Dengan ku sabab ulama saat ada debat dipelajari heula kitab-kitab Persis teh. Ame apal, ame geus debat teh geus apal kan? Oh, argumen ieu teh kieu gitu. Ngan pas dibaca kitab-kitab maka kagak jadi kaarti. Teu jadi debat teh. Kang ngajak, hayo urang bareng cenah gitu. Nya ulama-ulama ieu teh ngadegkeun deui. Jadi salian ti Persarikatan Ulama diayakeun deui khusus nu ieu mah namina Majlis Ahli Sunnah nu jadi kokojona nyaeta Mama Jakaria di Cilame tea anu jadi rakana Rama Ustad Aceng, raka lain ibu ti ajengan engku ta eta Majlis Ahli Sunnah teh. Jadi sepaham sareng Persis namun henteu jadi cabang gitu, henteu jadi cabang ti Persis. Kaiji eta. Namun keluarga besar Rama henteu sadayana. Di antawisna aya naonna teh ajengan anu jadi guruna Ustad Aceng mah ajengan Payumi sanes eta mah. Dugi ka ayeuna ge aya pasantrenna dugi ka ayeuna aya sanes pasantren Persis. Pasantren Sukarasa. Ajeng, ta Ustad Aceng kan mula-mula masantren di ajengan Payumi ieu, ajengan Uyum namina tadi ieu nya. Nah kitu. Nah Ustad Aceng mah teras weh dicacanak ku putrana Mama Jakaria. Da Ustad Aceng mah tetepang jeung Mama Jakaria mah. Waktu Ustad Aceng lahir teh tos mah, tos ngantunkeun, tos maot Mama Jakaria matak dingaranan ge supaya aya the second Mama Jakaria gitu. Mama Jakaria kadua gitu lah. Matak didamian Jakaria deui ge, da tos ngantunkeun. Tah jantan ai putra mah aya namina teh Mualim Ansor, tokoh Persis di Garut. Mualim Ansor. Nya Ustad Aceng nuju murang kalih keneh teh sok diajak tableg ku Mualim Ansor teh. Cerdas eta Mualim Ansor. Mualim Ansor mah satatarna upami Mama Jakaria satatarna sareng Tuan Hasan dipika hormat ku Tuan Hasan. Mualim Ansor mah satatarna teh jeung Ustad Abdurrahman. Sareng Ustad Abdurrahman di dia dicarioskeun. Kumaha Ustad Abdurrahman nyanak Ustad Aceng? Da Ustad Aceng teh mimiti teh ditampi di pasantren Pajagalan teh. Pas aya memo ti Mualim Ansor nembe disaurkeun Ustad Abdurrahman teh, ieu aya murid baru dari tengah-tengah Ustad Aceng mah lebet ka pasantren Pajagalan teh. Diikeun Ustad, ieu aya anak ajengan bakal pijadian ajengan gede. Gitu. Ieu teh diikeunna ku Mualim Ansor. Hormat Ustad Abdurrahman Ketua Umum Persis, hormat ka Mualim Ansor. Matana putrana namina Ansor digedeng-gedeng ka pungkur tapi kalersan ngalih ka Malaysia. Ka pungkur menjadi tokoh di Bandung eta putrana. Nah, urang teraskeun janten weh mimiti kenal dengan paham yang sifatna modernisme, Persisnya reformis ketika Ustad Aceng masuk ke Pajagalan gitu. Terus weh di berinteraksi dengan Ustad Abdurrahman tapi ieu mah dina waktu sanes Bapak kumargi interaksi Ustad Aceng jeung Ustad Abdurrahman mah moal rengse 4 jam dicarioskeunana gitu nya nyarioskeun Ustad Abdurrahman nyarioskeun wah seueur pisan anu kedah dicarioskeun di dinya poin-poin terus poin-poin kumaha ngajarna Ustad Abdurrahman ka Ustad Aceng jeung poin-poin bagaimana kemudian Ustad Aceng menerima itu dan kemudian memakai strategi yang dipakai oleh Ustad Abdurrahman. Kan Ustad Abdurrahman mengatakan ini strategi Tuan Hasan. Wah, akhirnya strategi itu berulang-ulang dan alhamdulillah semuanya berhasil. Ustad Tuan Hasan berhasil. Ustad Abdurrahman mempraktekkan itu reinventing namina teh. Strategi reinventing menerapkan itu berhasil lagi. Ustad Aceng juga ketika menerapkan itu dari Ustad Abdurrahman berhasil juga. Tapi itu cerita yang lain. Bapak kedah ngulem di abdi engke, kedah masihan deui soto ka abdi dan seterusnya. Hari akhirnya
sakitu anu tiasa kabeh atur pibados atos ieu pisan ieu naon namina teh ieu teh nyarios masian pada ka abdi nyarios tadi ku abdi ieu mudah-mudahan aya manfaatna sekali di bapak ibu teu kenging bar ho bubar po ho sumping ka bumi engal catet poin-poin anu katampi ku bapak ibu poin terutama poin-poin sebagai seorang orang tua apa yang harus dilakukan kepada anaknya apalagi kalau mubalig dan ustaz di sini poin sebagai guru harus dicatat dengan baik di situ karena ini semua sudah bukan hanya teori sudah terbukti pada diri Ustaz Aceng Jaka Ria dengan gurunya yaitu Ustaz Abdurrahman sakitun teh sakapi atur upami ayah nulepat boh cariosan bili pribadi resma kan generasi anu ingal mah bahasa sunana teh rada kalalasar itu tah bahasa sunana nyungkeun dihapunten boh buih mah aya nu kasebat-kasebat aya nu kirang raos hapunten oge nu laresna mah sadayana ti Gusti Allah Subhanahu wa taala aku lu qali hada wastagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.